Rek mana bah? Ek tugas aing mah. Rek melegat. Ek tugas aing mah ek tugas. Tah kanu hajat. Kanjat kemana bah? Liar ngomong jeung maneh mah. Aing geus lah aing ek tugas ya. Eka mana bah menigaya gitu? Ek tugas aing ngabagian tugas ya. Atuh sing hidung we bapak pakaian. Sopan kalian mas. Kieu-kieu ge aya pangkat tah ya pangkatna. Manya di mas kitu eta sendal seserangan anjir. Ah dasar limas liur ieu mah. Liur-liur ge digaji ku desa atuh. Geus lah aing ek tugas ya bisa kaberangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dasar limas kutu.